Duh. Gajian moal ya aing nya. Mana tadi anak nelpon aing meuli beko. Mana pagawean geus bangke. Tinggal bauna doang. Duh. Nah, pusing-pusing amat. Mending nyanyi bae aing. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku begini. Mantap jiwa. Tiap malam ku tinggal pergi. Bukan, bukannya aku sengaja. Demi kau dan si buah hati lagi, terpaksa aku begini. Cok, cok, sia ngobrol jeung saha, Cok? Jeung tembok lah. Hareupeun aing lain tembok doang. Jeung tembok? Emang tembok bisa ngomong, Cok? Sia teu percaya? Lu tanya tembok na ku sia. Bener dah. Coba aing nanya. Penasaran nih. Tuh tanya tembok na ku sia. Bener sih nya. Oh. Bok, bok. Sia bisa ngomong gitu, Bok. Ih, sia nu edan. Sok piraguna tembok bisa ngomong. Percaya be sia mah. Sia, bloon deh. Sugan aing mah kitu bener tembok bisa ngomong. Ih, edan nipu aing. Weh, sia, cek aing mah mending pagawean tanya ku sia. Bener, Bud. Ih, pagawean bisa ngajauh sia, Cok, daripada nanya tembok. Nanya kumaha aing? Kieu sia nanya mah. Pagawean, pagawean. Eh, sia ira anggeusna gitu, hop ge aja sih. Coba aing nanya. Pagawean, pagawean. Ira si anggeusna. Moal anggeus, moal anggeus. Goblok kita si jebut nipu aing. Nyawa aing jawara meureun. Wah, goblok. Cok, hampura aing oh. Wih, sia marah gitu bae ge, sia ge pan tadi ngajalan aing. Aing ngajalan sia lah 11 12. Atuh lah kitu Bud, sama aing mah serius. Tuh, kan tadi ge aing serius geus sia ditipu aing. Aing mau nanya bae kana tembok, sia ge belon ditipu aing. Geus lah urang mending ieu nangkrah siling hampura. Santai-santai aing santai. Santai. Encok. Ngomong-ngomong sia ganteng amat bajuna ieu lain deui kuari mah. Bener sih, Bud. Ih, oh, cok, ganteng sia, beneran aing mah. Tapi dongore kadut. Kon sia rek bae kata di karek cageran sia. Tenang tenang cok. Aing mah lega, tenang. Diuk diuk diuk. Tenang ih jeung CS yang gitu. Oke? Bong aing kira-kira mah. Eh. Santai santai santai. Ayo santai mah boleh. CS.